Abah es kene. Astagfirullahaladzim. Begitu mak. Banon dari Banon dari Mama Yati Banon dari Nugelis Nugelis Wanti Wanti Nama Mare Warna Iya Adeni Anu Bagus Adeni Apa Nasi Jago Daya Anu Mana Adeni apa nasi jago? Nugelis ka wanti-wanti endah nama liwarna bocah sing katang sorangan. Adeni apa nasi jago deui? Aya. Anu mana? Anu mana mama? Aturana ka payuna heula. Adeni anu bageur. Atuh sayang deui wah Yati anu bagus nuhun ba anu mana ya he disayang deui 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 adeni deui anu bagus papa yeuna apa nasi jago anu mana adeni anu bagus Mama Yati, Mama Jaja, bagus. Aso lali, aso waing. Aso lali, aso waing. Ucap paribasa ibu sarasana sama su anu bagur mama sarasana sarangan ibu cucu dari anu mana aturan ma acang cilik acang cino acang apa jadi gede ingat hayang hayang ibu sarasana sama su sama ya, ibu cucu dawan dari anu bagur ibu cucu kapayun hayang cari paribasa hayang Hayang ibu cucu dawan ibu cucu apa ibu sarasana sama su dari anu batu mama hitana nak dari anu mas mama ai saya bebet anu batu tare rendeng us re rendengan ibu ai saya bebet re rendengan mama yate wow Bari momo ayah bapak berendengan ibu cucu kawan adoi mama tanana anu mana mama hayate Allah iya apa yuna aso wae ae aso aso lari la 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 ayo ucap paribasa ayo ucap paribasa ibu cucu nawa aturan ka payuna deui disarengan ibu Aisyah bebet anu mana api waris mah palasari ibu Aisyah bebet Wae tung nang tung asal lancung lopang asal longke wangket niu kasati guli api wae tetes emut kasarira emut kasarira saya pura betanu bakeur mamah nanana dari anu mana kaparayo lu
Ibu Aisyah Bulbeti, Ibu Cucu Bawarade, Ibu Cucu Bader Kapayuna, Ibu Cucu Anu Bager, Ibu Cucu Anu Mana, aduh ala iya. Aso lali, aso wai. Bon peti, bon peti. Serika impi, bon berang barung sinang. Berang barung sinang. Adeni apa nasi jago anu bager. Mana Dedi alias apa nasi jago. Adeni anu mana. Lalalala. Apa nasi jago anu bakur sayang ade ade ni anu bakur kapayuna ade ni deui deui sayang anu mana kapayuna ade ni anu bakur apa nasi jago anu saya aduh ala iya ha aso lali aso aso wae aso lali aso wae nasi jago anu bager kapayunan anu mana desangan ibu sarasana sama sukore subana deui anu bager ayana Deni alias ayana deui sayang wa Deni anu mana hai apa nasi jago deui wow Deni adeui ayah Deni ayah ayah deui anu bager aturan kapayuna deui saya deui bager deui anu mana kapayuna apa nasi jago hei saya aso lali aso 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 wae aso lali aso wae abang sersan abang sersan tumesejuk ha nampang ase silong kewan apa nasi jago anu baku api waris ma api waris anu mana api waris palasari api waris palasari doi anu baku api waris palasari Tanjung Wangi ma anu mana doi api waris palasari Tanjung Wangi wae hai hai api waris palasari doi hei hei apa yutna bih sager eta anu mana deui anu bakeur api waris deui anu mana api waris palasari anu bakeur aduh ala ieu aduh ala ieu hey aso lali aso aso wae aso lali aso asar san samsu mangan ibuku bantara waru anu mana ibuku bantara waru anu bakir ibuku bantara waru deui aturan kapayun abdi nembang aturan ibuku bantara waru anu bakir disayang sayang ya hai ya he ibuku bantara waru kapayuna deui ibu kurban tarawaru anu bager ehe kapayuna bapak haji Winto aduh anu mana bapak kurban tarawaru
waru anu bapak ku mantar waru anu bakur bapak ku wadai anu mana anu ala iye aso aso wai aso lali aso wai Pak Bapak Haji Mito walahar ke Bapak Tepangan Ibu Haji Bapak Nahai walahar anu bakul aya anu mana Ibu Haji Bapak Nahai walahar anu aya ma Bapak hajat deui anu bakur terus pi terus Bapak sarasana wawana pore subana sae bulbet anu bakur atuh kapayun deui Allah Allah Bapak sarasana wawana pore subana sae bulbet anu mahe aa di sarangan Ibu Haji mamahna ai olah hae kapayun deui anu mahe apa serasan lawan saya bulet aku akhir maju layuna hei hei anu bakir apa nasi jago anu bakir aso lali aso aso wae aso lali aso wae Ibu Haji Ono anu mana Ibu Haji Ono kapayunan Ibu Haji Ono anu batur etang-etang ireng abing apa kaulan kapapa Ibu saya boleh anu batur Ibu Haji Ono anu mana Ibu Haji Ono kapayunan Ibu Haji Ono anu bakir anu mane hade sarangan Ibu Haji mamahna ai anu bakir oh mamahna ai deui aujang mamah ujang sayang deui Bapak Haji au Ibu Haji Ono anu mana wah sayang deui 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 oh bakir sayang deui mang lari Ibu Haji Ono mang lari anu mana kapayuna Ibu Haji Ono anu bakir bapa seresana samesu anu mana aduh aduh ala iya deui sayang aso lali aso aso wae aso lali Pak Haji aso wae luhur Pak Haji aturan deui bapakku bantar waru bapakku bantar waru ibuku bantar waru anu bakeur kapayuna bapakku bantar waru deui bapakku ibuku bantar waru anu bakeur aya ibuku bantar waru ibuku anu bakeur sayang deui anu mana deui bapakku bantar waru di sarangan-sarang wadelem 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 deui anu bakeur deui deui anu bakeur wadelem wadelem deui anu bakeur wadelem deui sayang deui anu mana ibuku deui Ibu Haji Ono anu bakeur aduh Ibu Haji Ono deui deui sayang Onong anu bakeur kapayun Ibu Haji Ono Ibu kuwu bantar waru anu bakeur Ibu Haji Ono aya ucap paribasa kacang ciri kacang cino kacang panjang di gedingan Ibu Haji Ono ade anu mana
barik barik ngomong lembar rendingan api waris palasari deh gara-gara api waris palasari Tanjung Wangi etar rendingan ibu kubu bantar baru rendingan etar rendingan rendingan hayang cari bari ngomong hayang lepak rerendengan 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 ibu haji ono anu mana Mama Putra Kapayun, Mama Putra Pemarakana Aturan Andai Api Maris Malasari Di sana di buku Bantara Waru Anu Bangkir Mama Narakan Andai Anu Mana Mama Putra Anu Bangkir aturan adui wadelam adui anu bakir wadelam adui wadelam anu bakir sayang adui wadelam adui anu bakir adui sayang wadelam adui anu mana adui adui anu bakir wadelam adui anu bakir wadelam adui sayang adui wadelam aduh ala iyo adui sayang aso lali aso aso lai aso lali aso wai eh mama oci dewi anu mana wadelam wah oyong ade sarangan mama oci anu bangkir wadelam de sarangan mama arakan anu mana ayah ma ibu ku bantar waru alah de sarangan bapak marjuk bos pare anu bangkir oh bapak marjuk bos pare anu bangkir anu mana wadela madoi anu bagur apa marju pos pare deui lalalala ayuna apa marju pos pare deui iya ayuna adeui deui oh bagur ai ai atura apa ayuna deui apa marju pos pare deui anu mana pamarju deui aduh ala iya yo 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 sayang sayang aso lali aso aso wai aso lali aso wai nuhun hanelam wai papa marju pas pari papa marju pas padi ayo cepari mas cinu kata panjang digedekan gede-gede papa marju pas pari anu bagu papa marju bantar baru anu bagu ayang acalik bari ngomong ayang lepa rendingan papa marju anu mana papa marju Bapak Marju pos pare deui bakeun. Hayang Bapak Marju pos padi. Hayang carit bari ngomong hayang lempang rereng. Hayang lempang rereng. Eta rereng. Aw, eta rereng. Bapak Marju. Ibu kuwu anu pos padi. Aw. Eta rereng. Api alai carit bari ngomong. Oyong lepang rerendengan bapak maraju pos pare deui anu mana papayuna siap bapak maraju pos pare ieu deui sayang hayang teh bapak marjuk mama
pras pris naik keleke seke waem aso lali aso aso waem ayah pras pris ya nama ji ayah Irma anu bager ayah Irma papayuna papayuna ayah Irma deh ayah Irma deh anu mana ayah Irma deh anu bager papayuna ya ayah Irma wow anu mana ayah Irma deh saya ayah Irma anu mana ya oh ya oh deh saya deh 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 anu bager papayuna deh anu mana anu mana aduh ala iya ayah Irma papayuna aso lali aso aso wae aso lali aso wae jungan ngatung asalalan jung lompang asa kalo hati wang gempang asa ngalong